بسم الله الرحمن تصور ديه بخلاف ما kalawan perbeda masalah launawa lamun nganiatan si jalma karena puasa summa syaka tuluy weh ragu-ragu mangmang hal tola'a nahatos bijil naun al fajru fajar aula atawa acan eta mah dihukuman sah niatna. Naon margina li annal asla karena asalna oge adamu tulu'ihi henteu kaluar fajar. Da memeh kaluar fajar oge henteu kaluar heula. Kitu teu kaluar heula memeh kaluar oge. Matak eta mah dihukuman sah. Niatna teh lil aslil madkuri karena asal anu parantos dicarioskeun aidon deui asal anu mana nyaeta nakdirkeun perkara anu anyar teh karena pangcaket-caketna zaman ari nu anyar di dieu nyaeta bijil fajar anu eta bijil fajar teh hasilna sabada niat gitu. Anu sedengkeun wa husuluhu ba'da niyati aqrabu min husulihi waqtaha. Hasilna eta pajar sabada niat langkung caket daripada hasilna pajar dina waktu niat. Da urang mangmangna ge ayeuna saatos nganiatan nyaeta dina waktu bijil pajar gitu urang mangmangna oge pangna dihukuman ayeuna sah teh lil aslil madkuri karena asal anu ditutur. Naon asal nu tos ditutur teh? Wa huwa annahu fi kulli hadisin taqdiruhu bi aqrabi zamanin. Bahwa sanyanyana dina setiap perkara nu anyar eta ditakdirkeun kana pangcaket-caketna waktu. Wal hadisuhuna tulungul fajri ari nu anyar di dieu dina masalah nu ieu nu dihukuman anyar teh nyaeta bijil fajarna sanes niatna. Sedengkeun wa husuluhu ba'da niyati aqrabu min husuliha waqtaha. Hasilna fajar sabada niat langkung caket daripada hasilna fajar dina waktu niat. Bijil fajar sabada niat langkung caket daripada bijil fajar dina waktu niat. Da urang mangmangna oge ayeuna saatosna bijil fajar sedengkeun ari niat mah tadi. Model urang conto tos nganiatan tuluy ka dieuna ragu-ragu naha tos bijil fajar ieu teh atawa acan. Nah eta niatna dihukuman sah. Kitu. Qauluhu bi khilafi ma launawa. Conto urang yakin tos nganiatan puasa. Tuluy ka dieuna mangmang. Tuluy ka dieuna mangmang. Naha kaluar fajar atawa acan? Naha kaluar fajar atawa acan? Maka sah niatna. Maka sah niatna. Sabab samemeh kaluar fajar oge. Sabab samemeh kaluar fajar oge henteu kaluar fajar heula. Sabab samemeh kaluar fajar oge henteu kaluar fajar heula. Sedengkeun setiap perkara nu anyar ditakdirkeun kana waktu nu pangcaketna. Ari nu anyar di dieu nyaeta bijil fajar. Ari bijil fajar sabada niat langkung caket daripada bijil fajar waktu niat.
Wala yubtilu hasareng teu matak ngabatalkeun kana niat puasa. Naon nahwu aqlin saumpamana barang dahar. Jadi niat puasa urang henteu batal ku barang dahar sabada niat. Henteu. Model urang biasa geuningnya nganiatan teh sok sabada taraweh biasana mah. Beres ngalaksanakeun taraweh breng geuning sarerea nganiatan puasa. Ningan teh uih ka bumi tuluy dahar, tuluy ngopi, tuluy ngarokok. Nah eta niat anu tadi diniatan di masjid teu batal ku ayana urang barang dahar. Teu batal. Wajimain ba'daha malah ku jima sabadanana teh. Beres taraweh tuluy uih ka bumi datos gaduh bojo pas peutingna deureuh ayana jima jeung nu jadi bojo padahal tos ngadiatan tadi teh di masjid niat puasa. Eta niat puasana teu batal ku jima. Teu batalnya anger we teu kudu ngadiatan deui. Atos cukup ku niat anu basa dilaksanakeun di masjid teh. Pokona mah naon rupa perkara mingkuli muftirin kajununin au nifasin seperti ayeuna tina rengrengan setiap nu matak ngabatalkeun kana puasa eta teu matak ngabatalkeun kana niat teu kajununin sapertikeun gelo. Lamun jalma keur puasa tuluy gelo batal puasana. Tapi lamun jalma tos nganiatan puasa di masjid tuluy ningang pas ka bumi grebeg teh gelo eta mah teu batal niat puasana teh. Ai pas janari cageur deui teu kudu nganiatan deui eta mah tuluy geus puas tinggal puasa. Jadi perkara nu matak ngabatalkeun kana puasa seperti dahar atau wajima teu matak ngabatalkeun kana niat puasa. Model urang tos taraweh tuluy nganiatan puasa pas ka bumi tuluy barang dahar malah tuluy jima mangka eta niat puasa henteu batal hartina mah urang teu kudu nganiatan deui. Qauluhu wala yubtiluha. Contoh urang tos salat tarawih. Contoh urang tos salat tarawih. Tuluy nganiatan puasa. Tuluy nganiatan puasa. Pasca bumi pasca bumi tuluy dahar ngopi malahan peutingna ngajima malahan peutingna jima malahan peutingna jima maka eta niat puasa henteu batal. Maka eta niat puasa henteu batal. Asal eta we, asal memeh fajar ya. Daharna memeh fajar, ngopina memeh fajar, jimana memeh fajar, ari jimana tos fajar mah tos bendung subuh dari jima itu batal puasana oge sanes ala kadar niatna. Naam memang leres sawer tembe teu matak ngabatalkeun kana niat saumpamana dahar sareng jima sabada ngalaksanakeun niat sateu acan bijil fajar. Tapi lau koto aha lamun seug megatkeun si jalma kana niat qoblahu sateu acan fajar ihtaja mangka butuh eta jalma litajdidiha pikeun nganyar-nganyar eta niat qot'an kalawan pasti. Jadi bila mana si jalma megatkeun kana niat sabada ngalaksanakeun niat sateu acan bijil fajar mangka eta mah wajib kedah nganyar-nganyar deui niat. Model mana? Model jalma murtad tos nganiatan puasa tadi teh beres taraweh ningan ka bumi deureuh we murtad
batal eta mah niat puasa naoge. Lamun hayang sah puasa isukan jeung saterusna, sanes ala kadar nganyar-nganyar niat, tapi kudu nganyar-nganyar kana syahadatna. Bacakeun dua kalimah syahadat tuluy nganiatan deui. Sabab kumurtad mah matak ngahilangkeun kana keahlian dirina pikeun ngalaksanakeun ibadah. Jadi lamun aya jalma megatkeun kana niat puasa model ku cara murtad, mangka eta niat puasana batal. Oge lamun seug eta jalma hoyong sah puasana, mangka sanes ala kadar nganyar-nganyar niat, tapi kudu syahadat deui, tos syahadat kakarek nganiatan deui, sabab teu sah puasa ti jalma murtad. Murtadna marek murtad ucapan, nyebutkeun pangeran teh aya dua atawa aya tilu. Atawa murtad tekad, nyebutkeun Allah teh teu adil. Atawa murtad ayeuna pagawean model jelema pindah agama tina Islam kana lian ti Islam. Lamun murtad terjadi samemeh fajar sabada niat puasa, mangka batal eta niat puasana, bahkan batal Islamna oge. Lamun hayang jadi deui puasana, hayang sah puasa nu poe isukan jeung saterusna, wayahna syahadat heula tuluy nganiatan puasa deui. Qauluhu na'am lau qata'aha. Contoh tos sholat taraweh. Jaed nganiatan puasa. Contoh tos sholat taraweh, jaed nganiatan puasa. Kari-kari pas di bumi jaed murtad. Kari-kari pas di bumi jaed murtad. Maka batal niat puasana jaed. Nyakitu deui jeung kaislamanana. Nyakitu deui jeung kaislamanana. Atuh lamun jaed rek puasa, kudu syahadat heula. Atuh lamun jaed rek puasa, kudu syahadat heula. Tuluy niat puasa deui. Ngan lamun henteu syahadat heula. Tuluy nganiatan puasa, maka henteu sah niat puasana oge. Sabab jaedna murtad keneh. Maka henteu sah niat puasana oge, sabab jaedna murtad.